wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Santriwan santriwati rahimakumullah, baik yang di Pondok Pesantren Sindang Sari Al-Jami maupun yang online di rumah, juga hadirin yang lain yang melihat tayangan ini. Kita akan lanjutkan pada bahasan berikutnya dari rangkaian adab tata krama di dalam pernikahan. Perantos nyarioskeun kinadin rahimahu muga merahmati saha Allah Gusti Allah Kaki Nadim ka kinadin saha Allah Gusti Allah fi hadhihi abiyati dina ieu pirang-pirang bait eta analiduli sanyanyana ari asup ka jaujah adaban ari pirang-pirang adab minha tina itu liduhuli adaban minha eta tina adaban minha tina eta adaban aitoh hiro yang ngabersihkeun itu jauj batinahu kana batina itu jauj wayujayina sareng ngagindingan uka itu si jauj bitaubati kalawan bertaubat min jami'in dunubi tina pirang-pirang dosa wal afati jeung panyakit wal wayujayina jeung ngagindingan itu jauj wayujayina jeung ngagindingan itu jauj kana batinahu hukana itu batinahu bitaubati kalawan taubat min jami'i dunubi tina pirang-pirang dosa wal afati jeung panyakit wal uyubi jeung pirang-pirang kaaiban payan hulu maka asup itu jauh dohiron halna bari suci tohiron halna bari suci nadipan tur bersih asa anu hasan nawana hisan panca indrana atau perasaanana wa makna jeung ari mana itu wa makna sareng manana la Allah muga maparin sallallahu taala Gusti Allah Gusti Allah taala yuk milu parantos nyampurnakeun Allah taala la Allah taala muga nyampurnakeun sallallahu taala Gusti Allah taala mugi ari Allah taala eta yuk milu nyampurnakeun Allah taala lau ka itu jauh amro dinihi kana pirang-pirang amro dinihi kana perkara agama agamana itu si jauh biduhuli kalawan asup ala jaujati ka istrina itu jauh hasbama waroda sakumaha perantos ngawari bi hadis dina ieu hadis man sing saja mata jawaja anu nikah itu siman faqad istakmala parantos teman-teman jadi sampurna naon isbadini terus naon isbadini setengah agamana itu siman istakmala teman-teman sampurna naon isbadinihi setengah agamana itu siman payatakillaha faqad istakmala maka teman-teman jadi sampurna naon nisbadinihi setengah agamana siman payatakillaha maka kudu takwa siman Allah ka Gusti Allah pinis pisani dina setengah agama nu kadua wa min hajeng eta tetep dina ada buduhul ayastamila yen ari ngumpulkeun itu siman as-sunnata kana sunnah bidalika dina itu jaujah payukadimu ayastamila yen nganggo itu si jalma ayastamila yen nganggo si jalma as-sunnata kana sunnah bidalika dina itu jaujah bidalika dina itu duhul bidalika dina itu duhul
Payukadimu maka kudu miheulakeun si man rijlahu kana sampeana itu si man ayuna anu katuhu. Sumaya puluh tuluy maca si man bismillahi wassalamu ala rasulillahi assalamualaikum. Lapan bismillahi ilahirihi. Sumayu sholli tuluy salat si man rakaataini kana 2 rakaat aw aksara atawa leuwih loba bima kalawan maca surat tayassara anu gampang itu mah. Sumayu qra'u tuluy maca yaqra'u. Sumaya qra'u tuluy maca itu si man al-Fatihah kana surat al-Fatihah salasan marina 3 kali. Wa qul huwallahu ahad jeung maca kana surat qul huwallahu ahad atawa surat al-Ikhlas salasan kalawan 3 kali. Sumayu sholli tuluy maca shalawat itu si man. Sumayu sholli Tuluy maca shalawat itu si man ala nabi sallallahu alaihi wasallam kakanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salasan barina 3 kali. Sumayat tuluy ngadoa itu si man Allah taala ka Gusti Allah taala bayar gobu jeung mika cinta si man ilahi kasih jauhnya wayar gobu maka mika cinta si man wayar gobu sareng mika cinta si man ilahi ka itu jauhnya ilahi ka Gusti Allah. Oh ilahi ka Gusti Allah. Atau ilahi karena Allah. Ilahi karena Allah fi hasnil usrati fi husnil usrati dina bergaul atau bersetubuh. Dina kaalusan bergaul. Oh jauh bergaul bersetubuh wae tenan. Belum nyampe. Wa qulqatu sareng kerapihan alhasanati anu sae wadawa imul mahabbati sareng langgeng wadawamil mahabbati sareng langgeng kecintaan. Sumaya tuluy maca itu siman Allahumma barik li fi ahli wa barik li ahli fiya. Allahumma nun Gusti Allah barik li muga ngaberkakeun barik muga ngaberkakeun Gusti li ka abdi fi ahli dina istri abdi wa barik yang muga ngaberkakeun Gusti li ahli pikeun istri abdi piya ka abdi. Allahumma Allahumma nun Gusti Allah rjukhum muga urjuk muga ngarikian hum ka itu ahli muga ngarikian Gusti hum ka itu ahli minni ti abdi minni kusabab abdi warjuk jeung ngarikian sareng ngarikian mugi ngarikian Gusti ni ka abdi minhum ti itu ahli minhum kusabab ahli warjuk sareng muga ngarikian Gusti ni ka abdi ulpahum kana kerapihan ahli wa mawaddata jeung mika cinta wa mawaddatahum sareng mika cintana ka itu ahli warjukhum jeung muga ngarikian Gusti hum ka ahli ulpi karapihan ka abdi kana karapihan ka abdi wa mawaddati sareng kacintaan abdi wa habib sareng mugi ngaresepkeun ngacintakeun Gusti ba'dona kasawareh abdi sadaya ila ba'don kasawareh deui ila ba'din kasawareh deui sedap wa qalu sareng jadi same meh lebet ka kamar Mang Barnas. Kahiji diantawisna adab tata krama ngaduhul atanapi bade jima sareng panganten. Ieu kaum panganten ye. Kahiji si jaot harus membersihkan batinnya. Ngagindingan batina ku tobat tina pirang-pirang dosa, tina pirang-pirang penyakit, tina pirang-pirang aib. Itu dirina dulu. Sehingga masuk kepada istrinya dia bersih dari segi batin, perasaan. Tadi barusan perasaan ya, bukan panca indera. Oke, dari segi maknanya artinya batin. Dengan demikian semoga Allah menyempurnakan agamanya dengan menggauli istrinya tersebut. Selanjutnya di dalam hadis disebutkan bahwa barang siapa yang menikah sama dengan
menyempurnakan setengah agama, maka hati-hatilah dengan yang setengahnya lagi. Artinya urusan setelah menikah apa saja, kewajiban, hak dan lain sebagainya. Bade lebet ka kamar siga ka masjid. Sampean katuhu heula. Kade ulah mau kenca. Keluar liuk banyak penonton tidak. Buka pintu assalamualaikum ya biasa. Wassalamualaikum bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Ka istri teh. Tos kitu tos dijawaler salatna 2 rakaat. Sama eta atau lebih dari itu. Terus baca surat Al-Fatihah, terus beres sholat, baca surat Al-Fatihah, baca surat Al-Ikhlas, terus membaca sholawat kepada Rasulullah, terus ngadua, intinya mah ngadua pasti kasayang lah, supaya timbulnya kebaikan dalam pergaulan, kerapihan keluarga, juga saling langgengnya saling mencintai. Doanya diantawisna Allahumma barik li fi ahli wa barik li ahli fi. Gusti mugi ngaberkahan ka abdi ieu ti istri abdi oge istri abdi sing berkah ku sabab abdi ieu. Mugi mereka arajeuna dirizikian ku sabab abdi dirizikian ku sabab ieu istri, sabab setiap jiwa memiliki rezeki masing-masing. Jadi bujangan beda dengan yang nikah. Nah, yang nikah pasti rezekinya akan lebih karena ada tanggungan. Jangan takut gitu. Nah, setelah itu lanjutkan. Wa qaulu Mankur wa sareng ari itu mankur eta suabu anu leres. Aya sunnatu tegasna sunnah wa qaulu sareng ngadaukeun adi dunakum bisyarati kana lapad dunakum bisyarati bikasil ba'i kalawan dikasrkeun huruf ba'na. Wadomuha jeung wadomiha sang didomakeun huruf dodna ba huruf ba. Wadunakum bisa bisaroh bisa busaroh ya. Wadunakum tabiyina walam tiroin jeung lapad dunakum tabiyina walam tiroin. Akulu ari lapad alkulu ari sadayana. Akulu ari sadayana lapad eta tamimun panyampurna. Eta tamimun eta tatmimun nyampunakeun bet. Wal ijtina'u sareng wal ijtina'u min jana jinayatan sareng lapad ijtina'u min lapad ijtina wal ijtina'u sareng lapad ijtina eta min jana tina lapad jana jinayatan. Ida adnaba apabila tegasna hartosna ida adnaba hartosna nyanda ya sok ida adnaba ida adnaba apabila berdosa itu siman dan man kalawan dosa yu'ahodu anu disiksa itu anu bakal disiksa itu siman bihi kalawan itu dan ban. Wal imtira'u sareng ari imtiro eta asyaku mangmang. Yuk kalau dikatakan ibtaro fi amri lafad imtaro fi amri. Ida saka imtaro tosragu itu jalma fi amri dina urusan kaula. Ida saka apabila mangmang itu siman fi dina itu amri yaitu amri. Tanbihun ari ieu eta peringatan yutlabu di supri yutlabu di supri mina jauji ti suami naon aya murok yen marentah si jauj wajah tahu jauh jatahu kaisina itu jauh bil wudu'i kalawan dulu inkanat lamun bukti itu si jawjah ala gueri eta ala gueri toharotin karena selain ti bersih suci atau suci waktu duli dina waktu asup sumaya muratulun merentah si jawjah ka itu jawjah aya hak teu aya
bisolati maghribi kalawan salat maghrib wa isya sareng salat isya li ana arusata karena sanyanyana ari pengantin istri eta kola saeutik naon atajida Yan manggihan anjeun haka itu jauh-jah tusoli tuluy gawe salat itu. tulumi gawe salat itu jauh-jah Tusoli gawe salat. Tusoli gawe sholat itu jauh-jah hadaini waktaini karena 2 waktu lailata duli dina malam asup payahdar maka kudusieun anjeun min dalika kudusieun itu jalma payahdar maka kudusieun itu jalma min dalika tina ninggalkeun sholat sumaya muro tuluy marentah si jauh-jah ka itu jauh-jah antusolia kana yen sholat itu jauh-jah halpahu ditukangan itu jauh rokaat ini karena 2 rakaat wa antumina wa antu amina sareng aminan si jauh-jah ala du'aihi ka doana itu jauh. Sedap. Nah, yang berikut syarah ilahi wa lakum tabiin wa mitrain itu enggak usah dijelasin ya. Tanbih. Nah, dimistikan bagi suami untuk memerintah kepada istrinya dengan wudhu sebelum duhur. Tadi suaminya sholat, jadi tadi sebelum sholat kedua abdas sok abdas heula. Ya. Jadi dia sholat bukan berarti bermakmuman gitunya. Ngan upami bade berjamaah jeung istri jeung suami dinya mangga gitunya. Kalau belum misalkan masuk waktu maghrib, waktu tadi salam teh, kalau berjamaah mangga. Kalau sudah semuanya karena waktu isya, istri tinggal sholat naon, pada sholat sunat syukur, pada sholat sunat hajat. Artinya itu berjamaah, yang penting adanya di belakang. Terus sering suami sholat, istri sholat 2 rakaat, ngadoa, maka si istri ngaminan. Nah biasanya para pengantin banyak yang lupa hayang gerak-gerak ke kamar weh. Seperti itu dilakukan ku Mang Emon tau. Nah jadi akhirnya penting teh mandi tiris atuh. Jadi tiris kaburusan ku nahar cai pamasakeun ku nu harajat teh. Wah ieu mah dijang naon ieu disareurejan keneh teh nya. Jadi usahakan sholat maghrib dulu, sholat isya dulu, jangan sampai yang meninggalkan yang pokok. Kenapa? 1 kali meninggalkan sholat wajib mual kabayar ku mayar ku sodako sadunya pinuh ge. Dosana ngahaninggalkeun sakali sholat masih pade sholat fardu mual kabayar ku sodako sadunya sagedena ge. Berat masih teh. Sholat 2 rakaat qobliyah subuh saja pahalanya lebih baik dibanding dunia dan isinya. Apalagi sholat wajib. Begitupun saum Ramadan. 1 kali dengan sengaja membatalkan teu aya uzur, tidak ada alasan, maka moal kabayar ku puasa tapi ka saumur hirup. Tuh mangga lamun teu ku qada. Mun ku qada kabayar. Qada sholat tapi lamun ku puasa sunat terus saumur hirup moal kabayar. Saking hebatnya wajib ya. Makanya amal-amal yang harus dilihat orang lain, yang harus tahu. 1, kita pernah membaca sholawat, artinya kita sebagai muslim. Kalau asalnya non muslim bersadat, kalau kita alhamdulillah udah dari dulu, misalkan sejak lahir sudah mulai. Yang kedua, sholat wajib masih kurbatur apaleun kurang sholat 5 waktu. Sholat sunat baik apaleun ge. Sebab sholat panghadena sholat sunat di rumah, panghadena sholat wajib di masjid. Kecuali ke corona ayeuna nya. Sama ketentuan lain lagi, mau di masjid mau di asal, kalau di masjid jaga jarak. Yang ketiga, saum Ramadan kudu apaleun. Mang Barnas teh batur Mang Barnas sok saum Ramadan. Allah. Anu kalimana kudu apaleun. Anu sanes yen urang angkat haji jeung umroh nu mimiti. Anu kadua nambah dawatur teh apa nu yos. Tah kitu eta anu 5 bersahadat, salat wajib, terus zakat. Mau ada lewat 1 zakat mal, zakat wajib, zakat mal, zakat fitrah orang lain kudu hafal, kita suka membayar itu. Kalau sodakoh gak perlu orang lain hafal. Mangga lanjut. Wa ana dimungkin nadim rahimahu muga merahmati sallallahu Gusti Allah. Kaki nadim sallallahu Gusti Allah.
Bikaulihi kalawan dawana itu kinadim wa badada ilahiri wa badada sabadana asu Sabadana ieu. wa badada sabana ieu asu Sabadana ieu we. asu ya qra'u baca Makaliman. Tekian. Diantar ke bapak. Ayam asup wae. Terus wa badada sabadana ieu ya qra'u maca si jaod makana perkara qad waroda anu ngantos ngawari itu mah wa ala jabi aya wan teh. iya benten wa ala jabiniha Ala jabiniha wa ala jabiniha jeung pelipisan itu sejauh kana pelipisna jauh-jauh. wa ala jabiniha kana pelipisan itu jauh-jauh paih lama panat paih maka kudu ngaraksa anjeun la panada henteu bohong kal mujni sapertikeun maca surat al-waqiah wa nasri sareng surat an-nasr anu pidaja wal insyirah sareng maca surat al-insyirah wal hibdu fil a'wani sareng hibdul a'wan atanapi ayat kursi ja anu datang Ieu mawarot ya sohi wahai batur kaula. wayas alul ilaha jalla wayas alu sareng nyunkeun si jaod al ilaha jalla ka Alilaha ka Gusti Allah. al ilaha jalla ka Alilaha ka Gusti Allah. al ilaha ka Gusti Allah aja wa jalla Jalla Maha Agung Allah. jalla anu maha agung Allah khairoha anu pangalusna Kana sayana kana ijazah. sayana itu jauh-jauh wa yujannibahu sareng nebihkeun Gusti Allah Muga nebihkeun Allah, sareng nebihkeun sareng nebihkeun Allah si jalma si jalma ku ka Gusti Allah. buka Gusti Allah sohi wahai Ulangi wa yujaniba wayu janiba sareng mugi nebihkeun Allah sareng mungkin nebihkeun Gusti Allah ku ka si jauh sohi wahai ku ka si jauh buka si jauh sohi wahai dulur wahai sahabat sohi wahai sahabat kaula saroha saroha tina kaawanan itu si jauh-jauh Pahbaro maka para tos nyarios kinadim rahimahu mugang merahmati itu kan ka kinadim sallallahu Gusti Allah anna zauja saenyana ari suami ida parogo di mana-mana beres minas itu suami ya suami minas salat tina salat wa doa sareng doa fa innahu maka saenyana si jauh yukbalu eta yukbilu menghadap itu si jauh biwajihi kalawan pamentana itu jauh biwajihi kalawan pamintena si jauh ilaiha ka itu jauh wa yajlisu sareng calik biijaiha itu si jauh biijaiha kalawan payunan itu jauh wa yusalimu sareng uluk salam itu jauh alaiha ka itu jauh aidon deui sumaya do tulu nyimpen meletakkan kemudian meletakkan ya dahu kana leungeunna itu jawad ya dahu kana leungeunna itu jawad ala nasiyatiha kana embun-embunna itu jauh tarang jidat munmunannya wahia sareng itu nasiyatiha eta muqaddamu roksi payuneun sirah eta muqaddimu roksi payuneun sirah kepala ya depan mau depan kepala payuneun wa eta muqaddimu roksi kepala depan wa ana sareng itu nasiyatiha abaro mengibaratkan sa'anadim kinadim bil jabini kalawan lafaz jabini artosna mun-munan wayakun geus teu kuat ya Mas wayakun tuluy maca si jawab Allahumma inni as'aluka khairaha Allahumma Gusti Allah ini
Sayaktos nabi. Ini saya tosna abdi as'aluka nyunkeun abdi ka Gusti khairoha kana kaalusana itu jauh-jauh wa khairoman sareng kaalusan perkara jabal taha anu miceun Tos masian watak Gusti. nu tos masian waktu Gusti haka itu jauh-jauh alaihi kana itu mah wa untuk bika sareng ngalindung Gusti Abdi. sareng ngalindung abdi ka Gusti min sarimatina Min min sarihatina kagorengan itu jauh-jauh wa sarima sareng kagorengan perkara jabataha tos masian waktu Gusti haka itu jauh-jauh alaihi kana itu mah kama seperti perkara waroda nutus ngawarid itu mah fi hadis dina ieu hadis wa waroda sareng kawarid aidon deui naon annaman sayanya nasi jalma paala anu midama itu siman dalika kana itu doa Karena itu madkur sadayana. dalika kana itu madkur atahullahu Atau adaika kana doa mangga sok dalika kana doa. dalika kana itu doa atahu Kata mangga masihan. atahu maka masihan siman hu Kasiman. ku kasiman saha Allah Gusti Allah khairoha kana kaalusana itu jauh-jauh wajana bahu Wajan naba. sareng nebihkeun simhu Gusti kasiman Allah nebikeun Allah. sareng nebihkeun Gusti Allah ka itu siman saroha kana kaawanan itu jauh-jauh wa ala hada jeung kana ieu doa nabaha anu Naba atas ngelingan. nabaha anu tos ngalingan itu kinadim bil baitil awali kalawan bait anu kahiji wasalisi sareng bait anu katilu sumayuqra'u kemudian membaca itu si jawab aidon deui wayadahu sareng nyimpen wayaduhu sareng nyimpen halna ari tanganna itu jawab ala nasiatiha masih tetap dina karena embun-embunna itu jauh-jauh suratu yasin karena maca surat yasin wal waqiah sareng surat al waqiah wahya manyam. Powerplay. waduha sareng maca surat aduha wal insyirah sareng maca surat al insyirah ay alam nasroh tegasna alam nasroh wal nasri sareng an-nasr ay idaja tegasna idaja nasbah wa ayatul kursi sareng ayat kursi wahia sareng ari ayat kursi eta ayatul hibdi ayat hibdi wa anha sareng ada tepina ayat hibdi abaro ngaibaratkeun saan nadim kinadim bil hibdi fil aqwani kalawan hibdil fil aqwan jaa parantos datang naon kulu dalika sakur-sakur itu bacaan marotan sakali balikan sumayak ra'u tuluy maca si jawab suratul qadari surat al-qadari karena maca surat al-qadar sarasan marotin barihana 3 kali kama seperti perkara waro dan utus kawarid itu mah naon jami'u dalika sakabeh waroda kawarid naon jami'u dalika sakabeh anu tos carioskeun wa ala hada jeung kana ieu bacaan kana surat-surat ieu wa ala hada jeung kana surat-surat ieu nabaha anu parantos ngalingan tong anu nabaha ngalingan kinadim dia baitil awali kalawan bait anu kahiji di kaulihi kalawan dawana kinadim kal mujni seperti lafaz mujni tegasna kama seperti perkara ya prau anu maca itu si jawab maka na perkara warada tos kawadi itu mak yuqra'u yaqra'u maka maca itu si jawab hadis surat aidon kana hadis surat deui hadis surata kana surat daidon deui wa qaluhu jeung ari dawane teu kinadim Fa'ih lapanada lapan fa'ih lapanada ihfid tegasna ihfad kudu ngaraksa anjeun lakada henteu bohong wa qauluhu jeung ari dawan kinadim ya sohi lapad ya sohi eta mudada
murahimun munada murahim murahimun eta munada murahimun munada murahim munada baik panggero murahim anu leuleuy munada panggero murahim anu leuleuy gimana sahibi kalawan mana babaturan eta tatmimun nyampunakeun ieu beer kedap menjima tahap awal ke panganten. Nah, setelah membaca yang tadi, setelah sholat 2 rakaat ngadoa ngaminan, terus nyabak pipi dicepeng pipi beres banyak. Terus oge ngaos surat Al-Muzni surat Al-Waqiah. Terus surat Idza Jaa Nasrullah, surat Alam Nasroh. Oke, surat Al-Hibri pangraksa. Al-A'wan teh pertulungan. Jadi lamun jami sok maca surat ayat kursi bakal dijaga ku Allah, bakal ditulung ku Allah. Mantap disebut surat Al-Hibru fil A'wan, penjagaan dina pertolongan. Nah, terus nyungkeun si jama ka Gusti Allah karena kaasayan istri oge sing ditebihkeun tina kawanana. Sesungguhnya suami apabila sudah beres sholat tadi teh terus diaminan terus kitu menghadap mayun ka payun menghadap ka istri terus cali dina kasur teh kitu nya dina kasur bade dina karpet kitu nya biasanya kalau di Araban dina karpet tebal tapi pangantenna biasanya sok aya kasur panganten bangkai ku lampu nya di rangkenan dihias di pono dihiaskeun lah dihiasan sagarupina di lampu-lampuan kedap-kedip nya ngalih aduh tos kitu calik lempengan papayun-payun terus salam deui assalamualaikum ya Humairah salamatan buatmu wahai istriku yang kemerah-merahan. Dan tadi kasih semprot ku non, masih disemprot ku non. Tong disemprot ku naon tos we pokona nyaon we neng geulis bager tong nyebat ngaran atau emang nih siap acan da ulah soakeun sieun neng bager geulis nya ku bahasa Sunda mah bari dicepeng tarangna tong diteke kade dicepeng tarangna bari mayunan tos kitu ngadua ya Allah abdi nyalindung tina abdi nyuhunkeun kasayan kana istri oge cing tebihkeun tina watak atau kawonan ieu istri tos kitu masih nyepeng tarangna urang teh maca surat Yasin kaburu cangkeul nya tapi wios itulah di hari pertama tong wakaribut mangasep bakeun we oke nya ulang teh datos tah kita jangan emon ya kan yang aja sabab pertama kali pokoknya pertama kali ka istri anu namanya dinikah dina malam pertama baca heula surat Yasin dirilakeun surat Yasin teh pes awalnya kabur sarai kan deh ulahnya diusapan sabari ngaos surat Yasin ngaos surat Al-Waqiah ngaos surat Ad-Duha surat Alam Nasroh Idza Jaa ayat kursi tos kitu saatosna kitu maca oge surat Lailatul Qadar Idza Jaa inna anzalnahu fi Lailatul Qadar baca Lailatul Qadar eta surat Al-Qadar saparantosna kitu ieu Ki Nadim ngelingan cenah bahwa paih lapanada paih kudu ngaraksa ulah bohong ihfad lah kadaba kudu ngaraksa anjeun lah kadaba tong bohong artinya bener-bener ieu laksanakeun salajengna atau saya lanjut siapa lagi Bismillahirrahmanirrahim musannif wadum ala tawidi ila akhirih wadum dan harus mendawamkan engkau ala tawidi karena bacaan ta'awud fi sobahi pada waktu pagi wa fil masai jual subuh wae teh jual subuh wae nyeter naon berarti beres we Singkat cerita. wa fil masai dan pada waktu sore
Yahdi maka bakal nuduhkeun ieu at-ta'awud lin najahi karena kebagjaan. Ila an nama isyarat karena bahwasanya nyana perkara dukira anu disebutkeun ieu mah minad doa dari doa-doa al-madhkuri yang telah disebutkan eta la yuhtasu tidak dikhususkan ya ad-doa bilailatin duhuli dengan pada malam duhul. Baliut labu angin nyuprih naon dikruhu dikir ad-doa fi kulli sobahin pada setiap pagi wa masain dan sore. Faqad waroda maka benar-benar tos ngawaritkeun datang we kawarin. Faqad waroda maka benar-benar datang naon anaman bahwasanya nana jelma wa doba anu anut ieu siman Ngabiasakeun. wa doba anu ngabiasakeun ieu siman ala dalika kana migawe doa sobahan pada waktu pagi wa masaan dan pada waktu sore udia maka dituduhkeun ieu siman al manjaha kana kabagjaan. Faidatun ari ieu eta hiji faedah akhroja telah mengabarkan saha at-Turmudi Imam Turmudi an Muakil bin Yasar ketampi di Muakil bin Yasar Muakil bin Yasar Rodia semoga ngeridoi saha Allah Subhanahu wa taala anu kepada Muakil bin Yasar marfu'an kana hiji hadis marfu mancing saha jalma qala anu ngucap ieu siman kina yusbihu dina waktu subuhna siman talata marotin kana tilu pirang-pirang balikan a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim kana kalimat a'udzubillahi ila akhirih. A'udzu nyuprih perlindungan abdi billahi kalawan Gusti Allah asami anu maha mendengar Gusti Allah al alimi sareng maha uningai Gusti Allah minasyaitoni dari setan ar-rajimi anu dirajam. Wa qara'a dan maca yasiman talata ayatin kana tilu pirang-pirang ayat min akhiri suratil hasri dari akhir surat al-hasyr. Lau anzalna ila akhirih yakni lau anzalna ila akhirih wakala maka bakal mewakilkan sa Allah Subhanahu wa taala bihi kalawan itu akhir surat Bi kasih jalma we. Bi kasih jalma sab'ina alfa malak sab'ina alfi malakin kana 70.000 pirang-pirang malaikat yusoluna anu nyolawatan ieu malaikat anu mangistighfarkeun atau sareng ngadoakeun yusoluna anu ngadoakeun ieu malaikat alaihi ka itu siman hatta yumsia sehingga datang waktu sore siman hatta yumsia sehingga datang waktu sore siman. Wa in mata maka apabila mati ya siman fidzalika pada kondisi itu mata maka mati ya siman syahidan dalam kondisi syahid. Waman dan barang siapa qala anu ngucap ya siman hakana itu akhiri suratul hasyr hina yumsiyatat di waktu sore nasiman kana kabektosan ya siman bitil kal manzilati karena itu kedudukan. Sedap. Jadi nu tadi maca sabanya pengunmunannya boleh itu semua sampai Al-Waqiah. Jadi kalau bisa membaca tadi surat Yasin, Al-Waqiah, surat 2, Al-Insyirah, Idza Jaa, ayat kursi, Al-Qadar, atau yang barusan ini ditambah doa yang barusan a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Terus baca 3 ayat surat Al-Hasyr yang terakhir, maka Allah akan mewakilkan 70.000 malaikat kepadanya di mana mereka beristighfar atau mendoakan kepada orang yang membaca dan dijaga ku Allah. Kalau baca pagi diselamatkan sampai sore, kalau baca sore diselamatkan sampai pagi, terus demikian. Makanya biasakan tadi kalau surat Yasin kurang lebih 7 menit, surat Al-Waqiah 5 menit, terus surat Ad-Duha setengah menit, An-Syirah 1 menit, An-Nasr 1 menit, terus ayat kursi 1 menit, terus naon deui ayat kursi kurang lebih kalau sekitar 1/4 jam. Ditambah yang tadi barusannya 16 menit lah. 16 menit tapi males na moal aya teh nya. Coba ku Allah pakat ingin kebahagiaan gitu Mang Malik. Kebahagiaan kan pasti kebahagiaan dari Allah, bukan kebahagiaan semu. Lahir dan batin, di dunia dijaga, di dunia diberi rezeki, di dunia diselamatkan, di dunia diampuni, di akhirat juga dimasukkan di golongan kepada orang-orang yang mendapat manjilah tadi, kedudukan atau tempat yang terpuji di Allah. Apalagi, jadi yang barusan semua tidak hanya akan memulai untuk menjima pengantin istri, tetapi setelah itu biasakan. Ia dicatat di tandaan.
laksanakan tiap ini. Jadi setelah sholat maghrib baca ieu, setelah sholat subuh baca ieu, terus insya Allah. Tapi lillahi ta'ala entong hoyong pengen kebahagiaan terus lillahi ta'ala we. Udah pasti tenyebatkan ke Allah. Allah nggak tahu apa yang ada di dalam hati kita. Lanjut. Wa min adabi duhuli sareng eta tina sebagian adab duhul. Aidon halna deui eta ma ari perkara asyara anu isyarat musannif ilahi ka itu ma biqaulihi kalawan dawuhan musannif. Tumat yatlu ila akhiri. Tumat yatlu tuluy membaca siman ya rokib kana dawuhan ya rokib sabaan kana 7 balikan fi jidiha dina pundukna si zaujah lam yaksha maka mual sieun minha lam yaksha maka mual sieun ya si zauj minha dari itu zaujah tabaan kana kajelekanana zaujah fainahu kana sesungguhnya zauj eta yudinu diberitahu ya si zauj bisianati kalawan penjagaan eta kadaka sarenya kitu deui lisobi ari pikeun anak kecil hut ambillah olehmu burhanah kana wakil. Nah terus dicabak pundakna. Jadi makasih budak ya dicabak pundukna ya rokib wahai Allah anu ngaraksa malaikat rokib malaikat ati dia rokib anu ngaraksa. Murang kali istri bapak maget putra putri orang cabak pundukna ya rokib 7 kali bakal diraksa ku Allah. Ka istri ya rokib bakal dijaga ku Allah eta. Jadi rutinkeun eta ada istri can gaduh nya tuh minimal saha rencangan cabak urang. Ya kan. Terus Pak Barok lalu mengabarkan saha rahimahullah taala Kinadim rahimahullah taala annahu bahwasanya nyana keadaan eta yutlabu disupri mina zauji dari suami aidon juga waktu duhuli pada waktu duhul ala zaujatihi kana zaujana zauj ziyadatan kana hiji tambahan alama kana perkara takodama yang telah berlalu ieu mah naon aya doa yang memegang meletakkan si jaot yadahu kana tanganna si jaot ala rokobatiha kana pundukna zaujah wanha dan dari itu dari itu rokobah abbaro mengibaratkan ki musonib bil jidi kalawan punduk aladi anu ia ari ieu aljid eta al unuki tengkuk al unuku tengkuk majazan halna majasi wayakulu dan ngucap ieu si zaot sab'a amarotin kana 7 pirang-pirang balikan ya rokib kana dawuhan ya rokib tumayukra'u kemudian membaca ya siman fallahu khairun hafidhon kana dawuhan fallahu khairun hafidhon ila akhirih fallahu maka ari Gusti Allah eta khairun sae naonana hafidhon penjagaanana wa huwa sareng ari Gusti Allah eta arhamur rahimin zat anu maha welas asih qad waradat benar-benar telah datang naon annaman bahwasannya nyana jalma fa'ala anu migawe ya siman dalika kana itu madukir sona maka bakal ngejaga sa Allah Gusti Allah taala alaihi ka itu siman alahu kana keluargana siman walam yasha dan teu sieun ieu siman min hunna tina ahlihi suan kana kagorengan wa kadzalika sarengnya kitu deui yutlabu disupri naon fi'lu dalik migawe madukir bisobi kalawan anak kecil fa innallaha ta'ala kana sesungguhnya Allah taala eta yafadu ngejagaan ya Gusti Allah taala huka ide siman si sobi bi barokatihi kalawan barokahna Gusti Allah wa kalawan barokahna dalik bi barokatihi kalawan barokahna dalik wa tabaan sareng ari lafat tabaan akhirul baiti dina akhir bait bi fathil ba'i dengan dibaca fathah ba-nya tobaan eta masdar min babi ta'abin min babi ta'aba dina bab ta'aba sakana menyukunkan ieu musannif ka itu tobaan lidorurati karena arah-arah darurat wa huwa sareng ari tobaan eta adanasu kotoran wasianatu sareng ari asyana eta masdar sona saunan lafat saunan wasianan dan sianan wasianatun dan lafat sianatun waya sareng ari sianah eta al-hifdu
ngaraksa. Wa qauluhu dan ucapan musannif Kinadim khud burhanah dawuhan khud burhanah eta tatmimun menyempurnakan bed. Sakdap. Jadi tadi ya Rokib ditambah Mang Asep. Tong ya Rokib bungku kamu orang kali urang mun sekolah pagi-paginya. Nanti kalau punya anak kawin di acan. Pegang. Fallahu khairun hafido wa warhamur rahimin. Dibacana sabaraha kali nya bade sakali mangga, bade 3 kali, bade 7 kali langkung sae. Fallahu ya Rokib terus gitu. Fallahu khairun hafido wa huwa arhamur rahimin. Fallahu Allah eta khairun pangsaesana naon hafidon anu ngajagina. Wa huwa arhamur rahimin. Dijagi ku Allah, disayangi ku Allah. Ka istri kitu sameh. Jadi sameh ngaduhul. Nah, di luar itu pun setiap hari kalau bisa pegang itu. Istri kita, pegang anak kita. Jadi ya sesuai dengan syariat demikian. Lanjut. Wa min adabi etama perkara asyara anu isyarat kinadim lahu ka itu ma dikaulihi kelawan dawuhan kinadim. Wa ghusluka yadaini wa ghusluka dan ari ngubah anjeun al yadaini kana dua tangan wa rijlaini dan 2 kaki fi aniyatin dina hiji wadah minha tina zaujah. Fahaka maka tetep anjeun waktafi sareng nurut anjeun. Wa rasyuhu sareng ngucurkeun cai fi kulli ruknin dina saban-saban tiang imah jaa datang ya rasyu fafat maka ngajagaan ukita lalu dijaga engkau albaksa Fafat kudu ngajaga anjeun. Fafat kudu ngajaga anjeun. Ukita maka bakal dijaga engkau albaksa tina siksaan wa doroa dan kemudorotan. Fa'ahbaro lalu mengabarkan saharohim Kinadim rahimahullah ta'ala annahu bahwasanya nyana keadaan etayut lagu di supri minazauji dari suami aidon juga waktu duhuli pada waktu duhul qabla ayat doa sebelum meletakkan ya si zaud yadahu kana tangannya si zaud ala nasiyatiha kana ubun-ubuna zaujah naon ayat silayan basuh ieu si zaud torfayadail arusati karena ujung 2 tangannya pengantin perempuan warijlaiha dan 2 kakinya arusa bimain kalawan cai fi aniyatin dalam satu wadah wa yusamia dan membaca bismillah ieu si zaud Allah taala ka Gusti Allah taala wa yusolliya sareng sholawat ya si zaud ala rasulihi ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsumma yurasyu ya rusu tsumma yarusyu boleh ya rusu ya rusa ya rusi. Tsumma yarusyu kemudian ngucurkeun ya siman bidzalikal mai kana cai itu ya rusa aja atap ya summa ya rusa. Tsumma yarusya kemudian ngucurkeun ya siman bidzalikal mai kana eta cai arkan al-baiti kana pirang-pirang tiang rumah. Fakor waroda maka benar-benar datang naon anafi ludalik bahwasanya nyana eta kelakuan eta yunfi meniadakan ya fi ludalik asyara kana keburukan wasyaitona dan setan bifadillahi ta'ala kalawan fadilahna Allah ta'ala. Wawaroda dan datang an sayyidina Ali Abi Thalib ketika tampiti Sayyidina Ali bin Abi Thalib naon anna Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya nyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta qala dawuh ieu Kanjeng Rasul lahu kas Kanjeng Sayyidina Ali idza dakhalat apabila masuk sa'al arusatu pengantin perempuan baitaka kana rumahmu fahlak maka lepaskanlah olehmu na'laiha kana 2 sandalna ieu arusa waksil dan kudu masuh anjeun rijlaiha kana 2 kakina al arusa bil mai kalawan cai warosya dan kudu ngucurkeun anjeun bihi kana itu atau warosa hanya ngucurkeun warosa dan ngucurkeun anjeun bihi kalawan itu cai arkanal bait tak kana tiang-tiang rumah.
Yadkhola lalu masuk baitaka Iya dulu maka bakal masuk. Yadkhulu maka bakal asuk baitaka kana rumahmu sahasabuna nau'an 70 nau'an macamna minal barokati dari barokah war rahmati sareng rahmat. Wa qauluhu dan ari dawuhan Kinadin minha kana lafat minha ae tegesna minal arusati dari arusah dari pengantin perempuan al mafhumati anu tos mafhum minasiaki dari syakul kalam. Wa qauluhu dan dawuhan Kinadin fahaka kana lafat fahaka eta ismu fi'lin isim fi'il bimakna khud dengan makna khud Artinya? yakni ambillah. Waktafi dan lafat waktafi ayat tegesna itba nuturkeun itba uma nuturkeun perkara ittabi lafat ittabi yang artinya mengikuti makana perkara burida anu datang ieu mah anis salafi dari ulama salaf mindalika dari itu madukir. Wajaa lalu wajaa dan lafat jaa ayat yakni waroda datang. Wa qauluhu dan ucapan musonif Kinadim fafat karena lafat fafat ila akhirih ayat tegasna idza fa'alta jika engkau melakukan dalika karena itu madkur kita maka akan dijaga engkau albasatina segala keburukan wadoroa dan kemudorotan. Tatimmatun ari ieu eta penyempurnaan yang bagi seharus mesti lizauji bagi zawaj bagi lelaki lailatan duhuli pada waktu duhul naon alayada'a yang tidak acuh jangan membiarkan naon alayada'a jangan membiarkan ieu si zawaj ahadan kana hiji jelma yakifu anu diam ieu ahad indal babi di sekitar pintu li'anna la yushawisa karena sesungguhnya tidak li'alla yushawisa karena tidak supaya teu ngariweuhkeun supaya tidak ngariweuhkeun ya si ahad alaihi ka itu si zawad wa yubasito yang membeberkan ya si zawad al arusata ka istrina si zawad bil kalamil husni kalawan bil kalamil hasani kalawan ucapan anu sae mimatina apa-apa yang tadi anu mengharapkan yasima al farha kana kebahagiaan biha kalawan itu arusa liziwalil wahsyati supaya hilang ieu ka keungna si zawat anha rasa takut kah lizawalil wahsyati supaya hilang ieu ka rasa takut anha dari itu arusa. Fa inna likulli dakhilin karena sesungguhnya bagi masing-masing yang masuk dahsyatun ari kebingungan walikul ligoribin dan tetap bagi pengembara wasyatun ari ketakutan wayal komai dan menyuapi ia si zawj hakana zaujah fi famiha di mulutnya si zaujah minato ami dari makanan wal halawati dan manisan salah komin karena tilu pirang-pirang suapan kama jaa seperti apa-apa jaa yang telah datang yasima bida kama seperti apa-apa jaa anu datang bidalika kelawan itu lukmah non al ataru asal sahabat wa yastaniba dan menjauhi yasi zawat al atamata kana makanan-makanan alati anu tumitu mematikan ya alati asyahwata kana syahwat kalbuklati seperti sayuran alhamkoi anu hamko sayuran lah ya alhamkoi sayuran tegesna sayuran wal khosi dan khos tegesna sayuran wal khosi tegesna sayuran wal hunduba bayam wal khiyari sareng timun wal kitai dan sejenis timun wal qori dan labu itu hamzah ain ya qori wal qori hamzah atau ain hamzah ain aja ain sareng walu wal qori sareng walu wal adasi dan adas teh naon adas teh pohon adas
Di Jawa kan bisa sok pakai sayur kan ya. Anu krecil daun teh naon? Pohon adas, daun adas kangge nu kecil-kecil para panjang gitu teh. Saga. Non, aralit lah daun mah. Kelor. Hah? Kelor. Siga kelor lah gitu, adas teman terdapat mah. Wal adasi dan kelor. Adas lah, sok adas. Wal adasi dan adas. Wasyairi dan syair. Wal asyai dan perkara-perkara al khomidoti anu kecut. Wataumi dan bawang putih, wanahwi dalik dan seumpama madukir. Wayang bagi dan mesti naon ayub kola dan yang dikatakan di zauji kepada zauj ba'da dukuli setelah dukul kaifa wajatta ahlaka, karena kalimat kaifa wajatta ahlaka, kaifa atakumaha wajatta engkau manggihan ahlaka karena keluargamu. Barokah semoga memberkati saha Allah Gusti Allah Ta'ala laka kepadamu kama seperti apa-apa waroda yang telah datang yaitu iyema wayusanu dan disunnahkan di ahliha kepada keluarganya zaujah naon ayam atu yang ngutus ilaiha kepada Ya langsung ngutus itu ahliha. ayam atu yang ngutus ahliha ilaiha kepada zaujah bihadiyatin kalawan hiji hadiah yaumatani pada hari yaumatani zifaf pihak pada hari kedua pernikahan zaujah. Wa ayazuro dan berkunjung dan berkunjung haka itu si zaujah saha maharimuha pirang-pirang muhrimnya zaujah taminazifa pihak pada hari ke-8 pernikahan zaujah. Kama fa'ala seperti apa-apa fa'ala yang melakukan saha Ibnul Musayyab hina zawaja tatkala menikahkan ya Ibnul Musayyab ibna tahu kana putrina Ibnul Musayyab min Abi Hurairatin min Abi Hurairah kepada Abi Hurairah radhiyallahu semoga meridhoi sa Allah Gusti Allah Taala anhuma kepada Ibnul Musayyab sareng Abi Hurairah. Hamala membawa Ibnul Musayyab hakana hadiah binafsihi dengan dirinya Ibnul Musayyab ilaihi kepada Abu Hurairah lailan pada malam hari. Falam madakholat maka tatkala masuk ibnatahu minal babi dari pintu insorofa maka pulang ya Ibnul Musayyab. Tumaja'a kemudian datang ya Ibnul Musayyab ba'da sab'ati ayamin setelah 7 hari. Fasalama lalu uluk salam ya Ibnul Musayyab alaiha kepada ibnatahu. Seorang suami membiarkan mau adiknya, keluarganya, keluarga dari istri atau dia atau siapapun cicing dina panto. Cina hayang noong atau ulah jadi tutup. Ka pintu kunci lubangnya ditutup. Jadi jangan sampai ingin dilihat orang lain gitu ya. Bisa ngaganggu ngaliweuhkeun gitu ya. Jadi jangan membiarkan. Terus dia bicara panjang lebar dengan bahasa yang bagus. Oma terasa kadang-kadang kenapa demikian? Sebab dulu banyak yang dinikahkan diadu-adu teh ya, terus tuh. Jadi si istrinya tidak di Arab mah biasa dinikah di Arab atau zaman bola di Indonesia dulu dinikahkan itu kadang-kadang tidak tahu oh nama ieu we ning make nikah, mana foto tah ieu cenah. Nah, jangan sampai ada datang orang asing walaupun baru nikah mungkin pertama mah rame yang datang ke undangan, tapi setelah pada pulang keung si istri teh sieun tah aya kan ada kejadian istri sudah sebulan tidak mau disentuh sama suaminya, curi kue jejeritan. Nah, jadi jangan dulu langsung gerupak-gerepoknya tenang heula ngadonge ka itu kali cenah resepun we kenal dulu lah. Makanya ada waktu tadi kalau kita nikah di bulan Syawal ya seminggu setelah itu masih bulan Syawal atau nikah bulan Ramadan baru jima dengan istri bulan Syawal, nikah bulan Zulhijjah baru bergaul dengan istri di kamar pada bulan Muharram. Nah, jadi jangan dulu langsung dekati dulu bahasa yang bagus setelah senang baru sebab apa
dia baru didatangi orang asing, walaupun mungkin kalau kita di sini khitbah dulu nggak ada masalah gitu ya, tapi banyak orang yang dinikahkan yang belum bertemu langsung nikah, banyak terjadi gitu. Nah setelah itu suapi gitu Mayamon, neng ieu ngaleut disuapan. Nah, ari geus sataun ayun maneh da harus sorangan. Amun bisa mah engke teh kitu, suamina disuapan ku istrina. Ai urang di urang mah sok aya nianya pas waktu nikah dipoto-foto kan. Prawedding enggak usah prawedding. Sesudah wedding, bada wedding baru dipotoan. Jangan prawedding, waktu setelah wedding pernikahan disuapan silih gegel naon. Sudah diakadan silih gegel daging ayam nya. Terus silih suapin, mangga dipoto eta teh sawios. Eta boleh, sanes hoyong kapuji. Jadi ada, tapi dilakukan bada wedding gitu, Mang Dede nya. Nah, silih suapan terus samemeh gitu sebelum kita melakukan jima jangan banyak memakan sayur. Aya waktu sebelum kalau bukan untuk jima mah silakan sehat sayur juga. Kenapa? Karena itu bisa mengurangi daya tempur gitu. Bukan tidak bagus, sayuran kan bagus. Wanita bontengnya, mentimun jangan terlalu banyak karena kanu rahim, karena kanu larangan tidak bagus. Tapi sedikit boleh, bagus. Kenapa? Karena mentimun itu makanan yang proteinnya, lemaknya, kadar lain sebagainya sedikit, tetapi pembersih badan yang sangat bagus. Tapi bagi wanita mah jangan terlalu banyak. Makanya kenapa setelah makan satenya sok ayam mentimun ya, mentimun terus wortel pakai cuka itu di atas mematikan eta. Terus jeruk nipis, jeruk lemon diseduh, kasih air panas anget minum, itu membunuh bangsa mematikan atau mengurangi kadar lemak, minyak dan lain sebagainya. Nah jangan yang setelah itu juga bayam jangan terlalu banyak, atau jangan makan bayam dulu. Yang perlu diperbanyak apa? Makan daging, makan telur gitu ya. Kade telur 1 kilo habis seharinya. Nah, cukuplah telur 3, telur ayam kampung kalau bisa gitu ya. Terus jangan makan adas bangsa tadi teh nanti daun kelor, lalab-lalab lah ya, lalab-lalaban jangan dulu. Syair kacang-kacangan. Tidak bagus masuk kacang-kacangan ya. Untuk yang seperti ini gitu ya. Terus yang asem-asem, yang asam, buah asem, nangka asem, komos ayur asem, ya, hayam asem, kamari ya teman, asem-asem mau ulah we, cuka-cukaan jauhi dulu. Terus mau makan bawang, kenapa makan bawang bukan tidak bagus, bau karunya. Bawang putih makan 1 kilo, waduh bau sakamarnya. Bawang merah, bawang daun, bawang-bawangan, atau bawang bombay jangan dulu. Nah, itu jauhi dulu. Kenapa? Karena itu bisa mematikan daya serang, ya, daya tempur. Untuk itu yang perlu banyak adalah protein, ikan, telur, daging domba, daging yang tidak punya lemaknya, ya, itu ya sangat bagus. Mangga keras. Ya. Paslun Aryata hiji pasal. Fi badi adabil jimai din tentang sebagian adab atau tata krama jima. Wa abdoli kaifiyatihi sareng ke hal-hal utama kaifiyah carana itu jima. Wa ma sareng segala perkara ya talaku anu berkaitan ma bidalika dengan madkur. Wahdar hendaklah takut engkau minajimai dari jima pisyabi dalam hal pakaian. Bahwa mangka ari jima memakai pakaian eta minal jahli termasuk kebodohan. Bilar tiabin tanpa keraguan. Balkuluma balikta seluruh naeta alaiha kana ikai awe sohi wahe sabatku yun jauh kudu dilaan. Balkuluma maka setiap pakaian alaiha anu aya di itu awe
sohi wahai sahabatku yunjau kudu dilaan wakun jeung kudu aya anjeun mulaiban bersendagurau dulu lahaka itu jaujah la tabja maka tereuwaseun itu jaujah ahbaro ngawartoskeun tina dim rahimahullahu naon anaman sanyana anamin adabil jima etep tina sebagian tata krama atau adab jima alayu jami'a arien ulah ngajima sa arrojulu hiji lalaki jauzatahu ka istina rajul wahia sedangkan hal nasi jaujah eta pisyabiha memakai bajunya jaujah bal hata yang tanjia sehingga ngalaan anjeun ha kana itu imro'ah ha kana siap kullaha tegasna sadayana siap wa tadkhulu jeung lebat itu jaujah mahu beserta jauj pilih hapin wahidin dina satu selimut li anna sunata sakana sanya ari sunnah iya eta sunnah eta atajridu membuka pakaian membuka minasyabi tina pakaian wal firosi sareng amparan wa zahiru jamari zahirna kaul eta nausanya jauj eta layu jamiu ulah ngaji ma jaujha ka jaujah wa huma sarengkeun ari halna duanana eta maksupani telanjang bulat tanpa selimut wa huwa jeung aya zahiruhu eta kadalika nya kitu seperti madgur di hadisin aya hadis ida jamaah jika menjima saadukum salah saja kalian pala yatajarrodani mangka ulah talanjang duanana tajarrodal himaroini seperti telanjangna dua himar wa kana sareng kabuktosan sallallahu alaihi wasallam kang jana sallallahu ingda jimai dina waktos jima yugoti maka nungkulkeun kangjeng rasul nutupan kangjeng rasul rosahu kana mastakana kangjeng rasul wa yagudu sareng ngalonkeun ngecilkeun kangjeng rasul sautahu kana suantenna kangjeng rasul wa yaqulu teras ngadau nyarios kangjeng rasul lil armati ka bojona alaiki eta tetep kasalira bisakinati tenang wa qala sareng ngadau sal khotobu sayhotob yan bagi mesti lil mujamihi pikeun ka jaman nu ngajima naon ayas tataro kana yen tutup itu mujami wa sahwa tegas nama mujami wa luhu jeung istina mujami bisaubin bisawain kalawan kain anu sami kana kabuktosan itu mujami eta mustaqbilal kiblati baik menghadap kiblat amlah atau tidak. Nah jadi hendaknya si suami waktu menjima istrinya dia jangan memakai pakaian. Istri juga jangan memakai pakaian. Lalakina di pakaian, istrina di pakaian, ketekenging dibuka we. Tegas sama harus telanjang bulat. Tetapi ditutup oleh selimut. Gitu Mang Barnas. Jadi Mang Barnas apalkan ilmu etanya kadang. Jadi tekenging angoan. Kenapa nanti dijelasin. Nah, tetapi jangan pernah seperti kuda, seperti kambing, binatang, artinya telanjang, tetapi betul-betul telanjang memang kuda mah. Urang mah dibuka semua baju atau ngalaan baju ya terjata ngalaan, tapi diselimut. Artinya satu selimut. Di dalam selimut pakaian dibuka sadayana. Jadi tanpa pakaian tapi berselimut. Jadi ingat selimutnya harus satu. Jangan dua selimut, komo, dua kasur, dua dipan. Aya naon ke anak teh. Kunaon si mamahnya di kamar teh aya dipan dua curigaan ulah kudu dipan kudu hiji. Omat sanajan orang boga 100 dipan di kamar suami istri di pengantin jangan pernah ada dua dipan. Ingat. Itu nanti ada pertanyaan miring. Nah, padahal niat mah kang naon itu jangan. Hiji we, beli yang gede.
ulah nu leutik deh panjang nangan 50 cm ngagubrak deui cenah ya. Teras nyaryo ditutupannya mastaka ditutupan berhadap-hadapan teras nyarios anu sae kalawan dulu itu tarik-tarik teuing harus teh sampai ke kakak kuping ku tatangga ulah cukup duaan ngaharewosnya gitu karena cepilna qala ngadauh Sohibul Mudahil fi kitab Sohibul Madahil fil Madahilina kitab Madahil wayan bagi sareng mesti naon alayu jami'a yen ulah ngajima itu jaha ka istrina wa huma sedangkan ari duanana eta maksyupani telanjang bulat tanpa selimut bihaisu layakunu kalawan sakiagra teu kabuktian alaihi maka duanana naon sayun sesuatu yasturu anu nganutupan itu say huma ka itu istri dibuka baju tetapi harus berselimut itu intinya lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam sanyana Kangjeng Nabi eta naha mencegah Kangjeng Rasul andalika tina eta kitu waa sareng mencela Kangjeng Rasul bihi kana kitu tegas mah jangan bersetubuh dengan telanjang bulat tanpa selimut dicela Rasul eta wa qala sareng adahu Kangjeng Nabi fihi dina itu dalik kama seperti perkara yap alu migawe naon al ironi dua himar al himaro ini tegasna dua himar waqad kana jeung teman-teman kabuktosan sa asidiku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yugoti nutupan Sayyidina Abu Bakar rosahu kana mastakana Sayyidina Abu Bakar idaka dina waktos jima Sayyidina Abu Bakar hayaan karena izin minallahi ku Gusti Allah faidatani ariya dua faidah dua manfaat al-ula ari nu kahiji pitajridi eta tetep dina ngalaan minasyabi tina pirang-pirang pakaian indan naumi dina waktu sekulem pawaidun ari pirang-pirang manfaat minha eta tetep tina pawaid annafihi sanyana eta tetep dina tajrid dina ngalaan baju rohatul badani ari istirahat badan min hararati harkatin nahari tinam panasna gerak di siang hari. Nah jadi urang ge selain panganten kalau bisa tidur teh buka baju di sarung di sarung atau di selimut gitu man pas anu ngetrok pintu buka panto luncat alah luas hati-hati kita lagi nggak pakai baju. Jadi kalau punten bisa demi kesehatan, namun bisa celana dalam, baju dalam dibuka, kang supaya tidak tertekan gitu, karunya tuhnya tertekan gitu. Namun juk seriwayat, pengaliman seriwayat. Jadi bagi bujangan pun Mang Emon dibuka kan lamun tidurna banyak sakamar 14 orang laki-laki semua ulah lihat kan paling tidak memakai naon baju training celana training anu dari katun jangan yang dari plastik atau apa namanya denim anu cepat kebakaran mana teh yang bahan dari plastik dan minyak ya yang bening-bening itu yang bagus dari katun. Jadi menyerap keringat dan sebagainya. Jangan pakaian yang tidak menyerap. Makanya spray pun yang bisa menyerap keringat. Spray yang tebal yang bisa menyerap keringat. Baju selimut pun yang bisa menyerap keringat. Jadi kalau tidur banyakan di kobong nggak usah. Emang kewe di rumah we gitunya. Atau punya kamar sendiri. Selanjutnya, wa min hajang etap tina itu faidah suhulatu taklibi ari gampangna mulak malik badan yaminan baik ke kanan wasimalan maupun ke kiri. Wa min hajang etap tina itu fawaid idhalus sururi ari ngasupkeun ka bunga alal ahli ka bojona bijadati tamatungi dengan tambah keenakan.
Wa mina jeung eta tetep tina pawaid imtisalul amri ari ngajalankeun perintah li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanyana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta naha mencegah Kangjeng Nabi an ido atil mali tina ngalalebar harta wala syaka dan tidak ragu lagi naon anan nauma sesungguhnya tidur pisau birrofi'i dengan pakaian yang bagus eta yupsidu ngaruksak itu tidur karena itu saum. Nah, jadi kamu tidur suami istri tanpa pakaian menggembirakan bagi pasangan kita, gitunya ngasupkan kegembiraan. Yang berikutnya bahwa kalau pakaian bagus dipakai tidur, kenapa baju cepat rusak? Karena dipakai tidur, bolak-balik bergesekan, makanya baruan bajunya baruan cepat rusak, cepat usang. Jangan taisna. Baju bagus mah jangan dipakai tidur. Kaos saja pakai training, pakai selimut cukup. Kalau banyakkan, tapi kalau sendirian cukup selimut saja. Salajengna wa mina tina itu pawaid an-nazafatu ari kabersihan. Idil golibu karena sanyana ari kagaliban kebiasaan pisau bin naomi dina pakaian tidur eta ayakuna yang ayapi dina itu pakaian tidur naon alkumalu tumila so aya tumila di kobong mana? Ternak. Oh tah tumila. Tumila itu baju digigit bolong tumila. Mata kursi kenapa kursi kudu dijemur supaya jauh dari tumila, pakaian dicuci. Kalau pakaian bau senengan tumila. Di kobong-kobong kasur dijemur gitu ya, jangan, tapi kasur mah jangan diseseuh ya, dijemur we cekap, dibulak-balik dari jam 9 sampai jam 11, jam 11 dibalikin sampai jam 2 angkat, cukup 3 jam. Salajengna wama sareng perkara pi manahu anu aya dina maknana kumal, mata geus eta mah kumal teh tumila artinya kumal. Artinya tumila. Asaniatu ari kaduana qala ngadaw sabadu ahli ilmi sebagian ahli ilmu. Yusanu disunatkeun naon tayusyabi. Nilepan atau ngalipet pakaian, nilepan atau ngalipat pakaian bilaili di waktu malam. Li anna toya sanyana ari melipat pakaian eta yarudu ngabalikeun itu toy ilaiha kana itu siam arwahaha kana lipatana siam wayu sama sarang membaca bismillah itu si anu nilepan Allaha ka Gusti Allah inda dalika dina waktos nilepan pakaian. Fa ilam yab'al jika tidak melakukan si jalma soro mangka jadi naon as-syaitonu setan eta yalbasu make itu setan kana itu siam bilaili di waktu penting. Pakaian datang sok digantungkeun. Ieu datang digantungkeun, ya gantung-gantungkeun. Atuh reungit datang ku setan sok dipake cenah teh. Aduh, mata pakaian dilepan we. Jadi jaket sudah datang dari kuliah ditelepan di kancing-kancingnya dipakai, ditelepan disimpan. Itu mah yaman. Sarung jangan digantung-gantungin, sarung ditelepan gitu mangaliman tilepan. Terus nyanak naon deui apapun jangan sampai menggantung karena tadi juga kebersihan teh kebersihan. Sok dipakai ku setan cenah gitunya. Nauzubillah min dzalik ya. Salajengna wa huwa jeung ari si jalma eta yalbasu make si jalma hakana siap bina hari siang. Patabla mangka jadi butut, mangka jadi jelek. Itu siap sarian gancang. Jadi lamun baju jarang ditilepan maka gancang rusak. Kenapa? Karena malam hari dipakai setan, siang dipakai kita. 2 kali memakainya. Nauzubillah min dzalik ya. Ya Allah ya Karim. Maning urang karitunya termasuk Bapak ge. Bapak sebagian baju kadang-kadang begitu, gitu ya. Sebagian kadang-kadang sekarang ya kita sama-sama malam hari tilepan Mas. Peci ge tilepkeun gitu, simpan. Ya Quran sudah baca tutup. Buku sudah baca tutup, jangan baratak berserakan. Tutup koran, tutup lagi semua diberesin.
Pakaian-pakaian jangan berserakan. Wadah-wadah jangan berserakan. Piring naon piring dina kasur, katel dina misalkan katel dina anggalnya, pabolit panci dina meja. Betul nggak Maimon gitu kan? Tuh. Mulai sekarang rapihkeun, bisi diangge ku setan. Dia hadis ya. Wapil hadis jeung dina hadis. Utwu kudu nilepan anjeun siabakum kana pakaian aranjeun. Pa inna syaitona sumia setan eta layal basu tara make setan sauban kana pakaian matuyan anu dilipat. Teu daekeun setan pakaian-pakaian anu dilipat. Wa waroda jeung kawarida edon deui. Kawal hadis utwu kudu nilepan anjeun siabakum kana pakaian aranjeun tarji'u maka kembali itu siap ilaiha kana tarji'u maka kembali ilaiha kana siap naon arwahuha lipatanna itu siap. Au kama kola atawa seperti perkara kola ngadau kinadim wa min adabil jimai etabtina tata krama berjima aidon deui ma ari perkara asyaroni sarakin nadim pilai kana ma bi kaulihi kalawan dawan kinadim wa kun mulaiban laha latabja lapad kun mulaiban laha latabja mulaiban kudu sendaguro itu jawad laha ka itu jaujah latabja maka muareus itu jauh-jauh. Jadi lamun urang teu sendagurau heula, teu bercanda lu ngobrol dulu, mual resepkeun istri mah jugerpak-gerpek. Seperti nucu celodi itu dia teh artinya. Gitu sangeunahna we. Neng jangan ka kamar sakedeung we, akang rek aya dakwah deui, ulah tenang we heula. Dakwah pekerjaan dengan istri. Jangan dianggap istri mainan atau istri Kang gancangan ke kamar tadi abi kajar istrinya misalkan PNS atau dia guru atau kerja apa Kang tadi gancangan abi sibuk engke mah tak istri kita kayak gitu biasa sama jadi saling membutuhkan dan ada tempo waktu yang jelas. Mu'anikon maka kudu ngarangkul anjeun mubasiron kulus sili antelan kulit anjeun mukobilan kulu sili hadapan anjeun berhadap-hadapan tangkep nya ditangkep kulit pantel gitu Mang Barnas cabak munan gitu nya neng geulis bager akang si kasep si gagah ya gitu ya si dipuji heureuy ka itu ka dieu tis ceuli harang mata neng seri akang kabita ngadongeng ka itu ka dieu tapi yang jangan dilarang oleh syarat yang bagus-bagus jangan bohong heureuy anu mata pikaresepeun ditoel irungna si istrina noel deui kana hidung suamina ditoel telingana seserian dua makanya kamar kudu ditutup kalau bisa mah anti kedap suara lah terus meuli ranjang tong reyon gubrak power kuat pakuan heula cing paguh pisan gitunya ulah reyon ulah ada ini tapi reyon gak apa-apa kalau kedap suara nggak ada masalah Wigoiri naiha jangan mencium di salian dua matana wanita. Jangan pernah mencium alisna panona, jangan teh. Padahal banyak istri lamun dicium kedua alisna atau matana sok seneng pada jangan gitu cek hadis ieu. Kenapa? Pahaka kudu nyokot anjeun, wakbala kudu nerima nanti dijelasin. Kenapa enggak boleh si suami mencium kelopak mata atau alisna si istri? Pak Baro ngawartoskeun ki Nadim rahimahullah anna usana kalakuan yutlabu difinta disupri minat jauji dari suami iza aroda di mana ngamaksud itu jauh aljimaa kana jima ai naon ayumaija yen ngabanyolan atau sendaguro itu jauh jatahu ka istrina jauh wayula ibu sareng sendaguro itu si jauh
bima kalawan perkara huwa rima eta mubahun boleh. Mislal mula misati seperti sili cabak tadi sili toel teh sili cabak toel bujurna sakedik noel deui kade ulah ditakol ku naon ku piringnya sili toel sili cabak wa mu'anikoti sareng sili rangkul sili tangkep apa bahasa Indonesia sili rangkep teh mendekap itunya didekap saling dekap wal kublati sareng saling cium Mas kita boleh Mang Barnas ayeuna mah tong waka cium mah tihang eta fi ghairi ainaiha dina salian dua matana eta istri dua matanya jangan dicium wa mapia jeung etep dina eta ainaiha pamuadin maka bakal nepikeun eta nyium dua mata lil piroki untuk papisah tuh untuk bercerai cenah ulah sok nyium istri dina kedua kelopak matana atau suami istri mencium laki-laki suaminya di kelopak mata ulah bisi menimbulkan perceraian walau alam kumacarana ini dina hadis itu ya. Kama seperti perkara yati datang itu emak walayati dan jangan mendatangi itu jawajah ka jawjah ala goplak jangan yati jangan mendatangkan si jawjah ka jawjah ala goplatin karena kelalaian li qauli sallallahu alaihi wasallam kana dawan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam layak ko anna ulah ngagawekeun temenan saha ahadukum salah seji anjeun ala imroatihi ka istrina si jauj kama seperti perkara taqamu tumiba terjadi naon albahi kama seperti perkara taqamu nibakeun anjeun albahi mata ka binatang karena kuda cenah itu cenah ieu wah cenah kerja keras jangan ka istri jangan liakun supaya aya bainahuma antara keduanya naon rasulun rasul kila ditanya Rasulullah wa ma jeung eta naon ar-rasul itu rasul qala ngadokannya Nabi ali ar-rasul teh eta al-qiblatu nyium jadi di sela-sela nyium heula teh sameh ka kamar neng pangmasakeun lah itu neng pangmasakeun ieu pangapelkeun pang itu kon capek atuh istri teh nya ulah jangan pernah cenah wah kalau sebelum jima ngagawekeun ulah atau suami istrinya kang itu ulah ieu ulah kang pangmalikeun lah pecin ka hareup kang pangmalikeun lah tarasi aduh tarasi laki mah gengsinya ulah tah urang mah jangan gengsi baheula keur bujangan gengsi ayeuna mah tong isin tapi istri jangan pernah menyuruh suami aduh akang ieu teh teu aya tarasi bade nyambel tapi wios teu ngame tarasi tak kitu ya kenapa karena istri mah gak boleh keluar kalau bisa tanpa seizin suami suaminya ngerti kang itu bade nyambel akang mah sampel tapi tarasi teu aya cengek seep gulana seep teras naon deui tomatna teu kapenak kitu teh wios uyah hungkul samana eta teh nyuruh dengan terhormat tapi jangan pernah dalam hati niat untuk nyuruh suami jangan nggak boleh ya kita laki-laki sama seperti nyuruh ke ibu nggak boleh istri nggak boleh nyuruh ke suami bahasanya begitu saja nah terus bahkan namun tiasa sebelum mendatangi istri nyiuman heula gitu maksudnya istri ka suami kitu tong nyiuman we lieur hoream tah jangan keun antep we makanya kudu ibak heula ieu mah bau kelek mucur ieu kesam tina kelek akang kunaon ieu ieu mih teh bau haseup cikalek akang lebet kan teuing batuk bararau ya bau keringat mandi dulu menyisir dulu disampo dulu pakai sabunnya yang harum gitu jadi nyium ge seneng nangkep ge resep gitu Mang Emon merhatikan kanu ieu mah tadi mah tos tunuh tah ieu ngalmonya wal kalamu sareng ngobrol dulu wa fi riwayatin uradalan dalam riwayat yang lain ida jama'a jimana menjima sa'adukum sasajanjin fala yatajarrada maka jangan membuka pakaian atau jangan telanjang bulat tajardal farsi seperti telanjangnya kuda ail himari tegas sama himar
wal yuqadim dan harus mendahulukan itu si jawab at-talatufa kana kelembutan, wal kalama dan berbicara, wa takbili dan mencium wanita dan mencium istrinya. Wa hikmatu dalika jeung ari hikmahna eta madkur tegasna mah lembut berbicara dan mencium eta annal mar'ata sanyana istri eta tuhibu resep itu istri minar rajuli kepada seorang lelaki makana perkara yuhibu seperti suka itu rajul minha itu istri. Nah, perlakukan istri ge seneng dikitukeun, si suami ge seneng dikitukeun, saling gitu. Faiza ata di mana ngadatangan itu si suami haka istri ala goplatin kana kelalaian pakodiak di maka teman-teman nekanan itu si jauj hajatau kana hajatna jauj qabla antak dia samemeyen nekanan itu jaujah sahia tegas sama jaujah payu di mangka bakal menyakiti naon ma perkaah payu di bakal menang payu addi maka bakal didapatkan naon dalika itu mankur ila taswisiha kana ngaririweuhna ka itu istri. Jadi lamun upami urang lalai istrina bakal riweuh bakal rese bakal hoream ambok teh naon teh suamina acuh cuek aya ge daek nita heula itu ulah ngariri istrina ayeuna riweuh hoream. Au ibsadi diniha atau bakal ngarusak karena agama istrina naon suami abi mah kitu nya henteu lembut hare jeung sangeunahna adieu sagadeng sok ngagoler buka baju horeamon bari nyokot kai digebug bujurna jeung bener ulah eta jadi jangan begitu makasih Pak mah kasaeun sieunun murungkut akhirna mah gitu. Wal khairu ajeng anu sae kuluha tegas masadana khair eta pisunati menurut sunnah. Wahia di antaranya menurut sunnah eta alayatia jangan mendatangi rajul yaitu suami haka istina hatta yuhadisa sehingga ajak ngobrol dulu itu si jawaj haka istri. Wa yuanisa yang menentramkan itu jawaj haka itu istina. Wa yudoji'a jeung ngeukepan merangkul mendekap itu jawaj haka istrina. Sumayuk bilu terus madap atau mayunan itu si sumayuk bilu terus madap itu si rajul ala hajati kana hajatna si rajul maka jika demikian akan didapat hajatna istri pun akan senang. Wapil hadisi dan dalam sebuah hadis salah satun ari tilu hal minal aji tina kapesan ayal ko yen nimbakeun itu sarojul man kajama yuhibu anu mikaresep itu si rajul ma'rifat tahu kana nganyaukeun siman payu pariku maka misahkan si rajul hikasiman hu kasiman qabla ayyarifa samian apal itu si rajul ismau kana ngaran siman wa nasabahu sareng kana nasab siman wa ayukarrima sareng wayu krima jeung kudu ngamulyakeun kasih rajul sahahu sareng si rajul payarudu mangka nolak si rajul karoma tahu kana panghormatna itu si aku wa ayuqarina kana yen ngabarengan saru si rajul jariya tahu ka isina si rajul qabla ayu hadisa same yen ngobrol si rajul hak jariyah wa yu'anisa jeung same mententramkan si rajul haka itu jariyah wa yudoji'a jeung same ngeukepan itu si rajul haka jariyah wa yakdi mangka bakal nekanan si rajul atau jawaj hajatahu kana hajatan jawaj min hati itu jawajah qabla an taqdiya same mehieun nekanan itu si jawajah hajataha kana hajatna itu istri. Jadi lamun kalau mau berjima, nah saya tong ngobrol-ngobrol si laki, neng misalkan nyindir juga nggak boleh. Contoh, istri kita dulunya calon teman Mang Asep,
Misalkan Mang Asep Mang Emon we. Mang Emon bersahabat dengan Mang Aliman. Si istri eta dulu, istri Mang Emon teh pernah jadian jeung Mang Aliman. Nih, ari bobogohan jeung Mang Aliman, ari jadi jeung Mang Emon. Misalnya ngobrol itu, jadi jeung Mang Emon pas malam, Neng Mang Aliman bagurnya kabeh. Ulah eta teh. Tong ngobrolkeun kitu. Atau misalkan istrina calon suami kita punya kawan 2 istri. Dua anak cakep sama-sama. Jadi kawin yang ieu. Kang si Neng itu anu ulah. Engke bisi cenderung bogoh suami urang kayak awe-awe. Atau Mang Emon istri kita senang ke teman Mang Emon teh kembali lagi ke Mang Aliman ulah. Atau jangan masa lalu sudah tutup. Gitu Mang Asep. Jangan pernah membicarakan atau Neng terang tuh akang baheula loba kabogoh anu ulah eta mata kita. Akang mah kabogoh teh Neng tiap pengkolan. Dihitung pokoknya TV ka Sumedang teh 100. Lamun akang ini ka Sumedang satahun karek balik ka Cileunyi tah. Misal ulah diobrolkeun. Jangan pernah menyebutkan mantan-mantan ulah. Ya, siapapun cukup. Terus saya ngobrol sama yang lain-lain aja kegembiraan. Itu kaapes mata ngapeskeun. Atau sebelum melakukan jima bersetubuh dengan istri atau dengan suami langsung grepak-grepok ulah tewak alungkeun anu kasur ulah. Memang nah hayam atau japati ulah. Tanapi suamina kadieu Kang dijiwir ceuli suamina teh kadieu ka kamar. Ngobrol wae jeung babaturan teh tadi catur wae. Ulah kadieu jeung abdi. Ditewak suamina cuma langsung misalkan tawa buka baju. Ulah istri ka suamina. Ngobrol dulu naon segala macam gitu. Itu ya. Hapunten dijelasin begitu karena banyak terjadi di antaranya ketidakcocokan, perceraian dan lain sebagainya, tidak saling mengerti dan acuh tak acuh. Membiasakan diri dengan hal yang lembut barusan seharusnya terjadi. Demikian. Apa emangnya? Ada tuh sakitu panjenengannya pembahasan bilih aya kata-kata yang tidak bagus itu atau hal penjelasan yang tidak pas itu kejelekan dari saya. Kekurangan dari saya dan dia ada apabila banyak kebaikan itu dari Allah dan Rasulnya. Astagfirullahalazim li walakum siapunten lahir sareng batin oge kasadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin liyan fauna Rabbin ma'ina wa faqi'alana wa qarabatil lana bidinina tawassalna bita'alumi tawassalna bitalimi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.